Euy, mana iwang jalan euweuh bae ye? Muatan mesti beres. Telepon bae kitu ku aingnya. Huh, euweuh teu aktif. Geus lah berangkat deh burung. Telepon di itu bengke di jalan. Mana iwang jalan Pak Bos can ditep bae. Lapar Pak Bos itu kuat ieu Pak Bos. Periksa ban lah, sok loba bau dan buku nancep. Pandong anu kendor gitu eta baut roda. Anjir panas orang ieu bannya. Capak bae atuh ka eta mah kerupuk ieu lain ban. Kieu ya ai loba pikiran malah teu fokus teh. Ban panas sih going cabak bela ripuh. Wah bos ngawe ayo, jalan aja dulu bongkar nanti ketemu di garasi cenah. Wih, atuh kumaha ieu? Atuh mana ieu ditungguan bae ongko cenah ketemu di garasi. Euweuh bae ti tadi. Euy, gunani mau marah bae kak? Pusing kak, pusing, pusing ya keur pusing. Weh atuh sarua urang ge pusing, lain sorangan bae. Lah gandeng kak bisa dicabok jeung tapai ku aing. Weh atuh sekalian jeung tariguna. Kieu kak sebenarna mah urang narik can dibayar bae uang jalanna, pusing aing mah lajuna mah. Oh, burung kayak gitu mau nyam kitu borong ge sarua bae ripuh eta. Atuh makana urang ge ripuh ieu pusing. Oh, burung kayak gitu mau urang nek narik puguh ieu mumpung aya order ya. Lah kak santai bae narik ieu, pasti na uang jalan ge sarua lambat dong urang. Atuh urang mah cash bayarna ge begitu dibere order langsung jeung uang jalanna. Hei ka anu bener ya kakak ngomong diangkat ku aing kabin ge kebal-kebal mah ye. Eh pandong nu ngajak ribut ki sorangan mah. Atuh ayo nek ribut mah kak. Atuh ayo. Gunting kertas batu, gunting kertas batu. Ayo urang menang tah. Ayo nek kumaha ayo. Anjir ngebak tulungan kak urang tuh bisa turun deh yo. Oh terus kak ulah dan goyang.